Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Syarah Qotrul Ghais halaman 5. Qolal mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum ruhaniyun. Wa minhum jeung eta tetep disapalihna itu malaikat ruhaniyun ari aya malaikat ruhani. Kila dicaritakeun naon lafadhum fi ardi baydo karruhami arduha masiratu samsi arba'ina yauman. Hum ari itu malaikat ruhaniyun eta fi ardin baydo tetep di bumi anu bodas atawa dina taneuh anu bodas. Karuhoi anu sapertikeun marmer arduha ari legana itu ardun masih rotu samsi eta jarak panon poe arba'ina dina 40 naunana yauman petinganana petingan poeanana tuluha ari panjangna itu ardun teh la ya'lamu eta henteu aya anu uninga hukana itu tul saha ilallah kajaba Allah. Walahum sareng eta tetep pikeun itu malaikat ruhaniun te jazalun ari ngaguruh bitasbihi kalawan maca tasbih wa tahlili jeung tahlil. Lauku sifa lamun dibukakeun naon an sauti ahadihim tina suara salah sahijina itu ruhaniun lahalaka tah yakin ruksak saha ahlul ardi ahli bumi min hauli sautihi tina ngaguruh atanapi pakewuh suarana itu ahad. Muntahahum ari panungtungan anak itu ruhaniyun eta ila hamlatil arsi nepika hamlatul arsi. Wa minhum jeung eta tetep disawarehna itu malaikat karubiyun ari aya malaikat karubiyun bifatil kaf kalawan dipatahkeun kafna wa tahfifir ra jeung ditakhfif ra'na karubiyun teu karu teu kitu. Hum ari itu malaikat karubiyun teh eta sadatul malaikat pirang-pirang pimpinan malaikat. Wahum jeung ari itu malaikat karubiyun eta alladina makhluk haulal arsi anu aya di sakurilingan aras. Wa minhum jeung eta tetep disawarihna itu malaikat teh safarotun ari aya malaikat safaruh aya wasa itu bainallahi tegasna pirang-pirang pelantara antara Allah wa baina anbiya'ihi jeung antara pirang-pirang nabi'na Allah wa sholihina jeung jalma anu saroleh ya beluguna anu narepikeun itu safaroh ilaihim ka itu nukabeh anbiya jeung sholihin risalatahu kana risalahna Allah bil wahyi kalawan wahyu wal ilhami jeung kalawan ilham wa ru'ya sholihah jeung impian anu soleh. Au bainahu atawa antarana Gusti Allah wa baina khalqihi jeung antara makhlukna Allah. Yusiluna anu nganepikeun itu safaroh ilaihim ka itu khalqu asarosun ihi kana tapak damelanana Gusti Allah. Wa safaroh jeung ari lafal safarohuna di dieu eta jam'u safirun. Jamana lafal safirun di makna rasulun kalawan makna utusan. Walaisa jeung lain itu lafal teh eta jam'u safirin jamana lafal safirun. Bima'na katibin kalawan makna katibun. Lianal musannafa karena sanyana musannifa karena sanyana musannif. Pasaro etages ngajelaskan itu musannif hakana itu lafad biha ula il arba'ah ku iyo pirang-pirang anu opat. Ay Jibrila tegesna malak Jibril wa Mikaila sarang malak Mikail wa Israfila sarang malaikat Israfil wa Azraila sarang malaikat Azrail. Bifatil aini kalawan dipatahkan aina Azrail. Fa Jibrilun mangka ari malak Jibril eta nazilun anu lungsur itu malak Jibril ala jami'il anbiya'i kasadaya pirang-pirang nabi. Wa Mikailu jeung ari malak Mikail eta wakilul amtori jadi wakil nurunkeun hujan. Wa Israfila jeung ari wa Israfilu jeung ari malaikat Israfil malak Israfil eta wakilun nafiruhi nafisuri jadi wakil niupna songsong sangkala sakti. Yunfahu anu ditiup itu sur payamu tutului maraot naon ulah naon atau saha al-kholku pirang-pirang makhluk. Wa yunfahu jeung ditiup itu sur lihya il-kholki pikeun ngahirupkeun makhluk. Patarjiu mangka bakal balik naon al-arwahu pirang-pirang ruh li ajasadiha kana pirang-pirang jasadna itu arwah.
Wa Azrailu jeung ahli malak Izra Azrail eta wakilu qabdil arwahi jadi wakil tukang nyabut pirang-pirang ruh. Fa idza hadara maka di mana-mana hadir naon ajalul abdi ajalna hiji hamba amaro tah marentah salu Gusti Allah taala mahaluhur Allah malakal mauti ka malakal maut ayak bedo kana yen nyabut itu malakal maut ruhadzalikal abdi kana ruhna eta jalma. Wali malakil maut jeung eta tetep pikeun malakal maut awanun ari aya pirang-pirang tentara atawa pasukan atawa pembantu minal malaikati nyatana ti pirang-pirang malaikat ya muru marentah itu malakal maut hum ka itu malaikat atanapi ka itu awan bi naz'i ruhi dzalikal abdi kalawan nyabut ruhna eta hamba atawa jalma min jasadihi tina jasadna itu abdun. Fa idza wasalat maka di mana-mana tepi itu ruh ilal hulkum nepi kana tikoro atawa genggerong tawala tah ngurus qabdaha kana nyabutna itu ruh sa malakul mauti malakal maut binafsihi kalawan salirana itu malakal maut. Wa khurujur ruh jeung ari kaluarna ruh yakunu eta bukti itu huruj teh eta minal yafuhi tina munmunan kama annaduhu laha saperti yen sanyana ari asupna itu ruh teh fil badani dina badan eta min hutina itu yafu. Wa ma fatul muhtadir jeung anapun ari muka keunana jalma anu sakarat famahu kana cangkemna itu muhtadir inda hurujiha dina nalika kaluarna itu ruh fakila maka dicaritakeun naon disiddati ma karena bangetna perkara. Yaro anu ningali itu si jalma atau si muhtadir hukana itu ma minal ahwali nyatana tina pirang-pirang pakewu. Wal yafuhu jeung ari yafuh wa eta ari tu yafuh eta al mauti utempat alladzi anu yataharraku anu sok usik-usikan itu lati piro sitifli dina sirah na budak. Wa minhum jeung eta tetep tisapalihna itu malaikat hafadotun ari aya malak hafadoh. Qala ngadawu sa Muhammad Al-Khalili Syekh Muhammad Al-Khalili ruwiya geus diriwayatkeun naon anna Utsman bin Affan sanyana Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu saala eta naros itu Sayyidina Utsman annabiyya ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kam mim malakin alal insan kam mim malakin sabaraha ti pirang-pirang malaikat alal insani anu aya di manusa pakola maka ngadawuh Kangjeng Nabi isruna eta 20 naonana malakan malaikatna minhum eta tetep ti sawarehna itu malaikat malakun ari aya malaikat an yaminika anu tetep ti belah katuhun anjen ala hasanatika netepan kana ka pirang-pirang kaalusan anjen wahua sarang ari itu malakul yamin te eta aminun anu dipercaya ala ladhi ka anu an yasarika anu tetep itu ladhi aya dina belah kencaun anjen. Fa idza amilta maka di mana-mana migawe anjen hasanatan kana hiji kaalusan kat kutibat tah dituliskeun itu hasanah asron kana 10. Wa idza amilta jeung di mana-mana migawe anjen sayiatan kana hiji kagorengan qala tah ngucap saha alladzi malaikat ala simali anu aya di belah kenca lilladzi ka malaikat ala yamini anu aya di belah katuhu tubu naha kudu nuliskeun kuring payakulu maka ngucap itu ladzi atawa malaikat anu belah katuhu alladzi ala naon ala yamin da kudu ngantep heula anjeun hukana ika itu si jalma sab'a sa'atin dina waktu 7 pirang-pirang jam lalahu bua-bua itu si jalma teh ya tubu eta taubat itu si jalma. Fa idza lam yatub faidan maka di lam dina nalikana kitu lam yatum tetaubat itu si jalma qala ngucap itu si ladzi na'am bener aktubu uktub kudu nuliskeun anjeun arohina muga-muga nga bungahkeun ka abdi ka kuring salo Gusti Allah minhu ti itu si jalma. Fasmul malak mangka ari jenengan malak alladzi anu alal yamini anu aya di belah katuhu rokibun eta teh malaikat rokib wahua sarang ari itu rokib eta alladzi malaikat yaktubu anu sok nuliskeun itu ladzi alhasanati kana pirang-pirang kaalusan. Wasmul malak jeung ari jenengan malaikat alladzi anu ala simali anu aya di belah keca atidun eta malaikat atid wahua sarang ari itu atid eta alladzi anu yaktubu
anu sok nuliskeun itu ladi asayiati kana pirang-pirang kagorengan. Wa malakani jeung dua malaikat baina yadaika anu tetep aya di hareupeun anjeun wa min khalfika jeung ti tukangan anjeun. Wa malakun jeung hiji malaikat qabidun anu nyepeng alana siatika kana mun-munan anjeun. Ida tawadu tadi mana-mana tawadu anjeun lillahi ta'ala ka Allah ta'ala rafa'at ngangkatkeun itu malaka ka anjeun. Wa idza tajabbarta jeung di mana-mana gumende anjeun Allahi ka Gusti Allah kosoma tah motongkeun itu malaka ka anjeun. Wa malakani jeung dua malaikat ala syafataika anu tetep aya dina dua biwir anjeun. Laisa anu henteu yahfazoni ngaraksa itu malakani alaika ka anjeun illa salata kajaba kana maca shalawat ala nabi ka kangjeung nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa malakun jeung hiji malaikat ala fika anu tetep aya dina cangkem anjeun. La yada anu henteu nyegah itu malak alhayata kana orai awil hawama atawa kana gegeremetan tadukhulu anu bakal asup itu kulun fifika dina cangkem anjeun. Wa malakani jeung dua malaikat ala ainaika anu tetep dina dua panon anjeun. Wa yuqalu jeung diucapkeun naon innasmahuma sanyana ari jenenganana itu malakani eta sawiyatun malaikat sawiyah. Pahaula mangka ari itu malaikat eta asyaratu amlakin 10 pirang-pirang malaikat ala kuli adamiyin di saban-saban bangsa Adam. Patanazala mangka bakal turun saha malaikatul laili malaikat peting ala malaikatin nahari ngaganti malaikat berang. Pahaulai mangka ari itu malaikat wahaulai jeung malaikat malaikat peting jeung malaikat berang eta isruna aya 20 naonana malakan malaikatna ala kulli alamin di saban-saban anak Adam. Wa minhum katabah wallahu a'lamu bissawab.